Hayu ah Besti, tuh ayeuna mah meuli baso heula, ieu teh jam 12.30 nya Besti. Tah, tong poho dikecapan, disaosan, disambelan sing loba. Tuh sambelna oge nya Besti, ke ngabuluruk ieu teh, tingali loba teuing bae ah, da ngeunah ieu tuh. Besti, ieu teh basona tingali sagede bogem tuh. Baso gede eusina teh endog ieu teh, endogna teh hiji jabadingan. Aya di mana heueuh baso 10.000, basona sagede ning ieu teh tuh. Am deui, am deui, heueuh katingali heueuh baso nu ngeunah jeung nu henteu dihuapkeunana ogenan. Tuh Besti nya, ieu teh bari jeung lada ieu teh, soalna tadi teh sambelna loba teuing. Tuh bae ah Besti, ayeuna mah cuang dihabiskan ieu teh, tingali samangkok pinuh. Tuh Besti, am deui, am deui heueuh. Kabita teu geura ningali tuh endogna ogenan hiji ieu mah tuh. Hayu ah Besti, ieu teh tingali geus wareg kieu mah, tingali tinggal dipeureumkeun ieu teh tuh. Awak geus sagede nanahaon ogenan, hayu we ngabaso euy, ibu-ibu mah resepna oge da baso deui seblak deui heueuh naon atuh. Hayu ah Besti, nuhun tos nonton videona.